Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, Allahumma iftah lana futuhal arifin. Allahumma iftah lana futuhal arifin. Allahumma iftah lana futuhal arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ahli sifatihi syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna amin. Berkah Fatihah kanggo sadaya waqifin waqifat, mutasaddiqin wal mutasaddiqat, nutos ngiring ngawakakeun ngajariahkeun harta bandana kanggo pembangunan sarana agama Allah, wabil khusus kanggo di masjid sareng pesantren. Mudah-mudahan digentosan melangkung seueur ku Gusti, ditampi amal jariyahna kanggo nutos parupus mugi Al-Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna amin. Kanggo nu teu daramang ti
jamaah pangaosan subuh jamaah hikam Kang Muslih nuju teu Damang setruk can kieu teu ngaos mudah-mudahan disehatkeun deui ku Gusti. Ang Dedi ti Bojong Nangka Kertahayu struk ringan anjeunna tensina naik dugi ka 230 teu kiateun teu ari dugi ka seluruh mah mapah rada kaganggu. Mudah-mudahan tiasa ngaos deui sapertos biasa. Kum sadaya nu teu daramang nu teu tiasa disebatan hiji-hijina sanes ngawilah-wilah Allah uningan saha-saha nu teu daramang mugi ku Allah dipasihan sobar salami teu damangna dihampura dosa ku sababiah teu damangna ditaikeun darajat kamulyaan ku sabab teu damangna. Wabil khusus kanggo jamaah anu hadir anu nuju mayunan rupi-rupi masalah mugi ditambih-tambih kasobaranana. Allahumma ja'alna sabura waj'alna syakura waj'alna fi ainina saghira wa fi ayunin nasi kabira bi barakati umil qur'anil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Dan untuk jamaah ikam yang ada di perantauan yang aktif mengikuti live streaming dari MFI Channel, semoga yang ada di Palembang, di Jakarta Utara, yang ada di daerah Morowali, dan yang ada di daerah-daerah lain termasuk yang di pelayaran, mudah-mudahan Allah memberikan keselamatan, Allah memberikan hidayah, dan semoga kajian hikam ini bisa menjadi sebab Allah menurunkannya taufik dan hidayah untuk kita semua. Dan untuk selanjutnya sebelum berkah Fatihah nampi jariyah dinten Jumat nu kamari dugi ka Jumat nu ayeuna ti Pak Haji Yaya Suhyadi 500.000, ti Pak Haji Jenal Kedung Kendal 1.500.000, ti Pak Samsudin 100.000, ti almarhum panginten nu sodakoh nama nu hirupna atas nami Pak Aas Anjasmara 100.000, ti Bu Ipah 10.000, ti Pak Haji Asep lewat transfer 25 juta 25 juta rupiah, ti Mang Enan 200.000 rupiah hasil donasi santri 800.000 rupiah. Mudah-mudahan barokah. Ayeuna aya geun material nyaeta split ti Palih Kidul oge awi ti Sukajadi
mobil mah tos sayogi truk kantun nu naikeun nu maksad babantos mangga diantos nyandak awi ti Sukajadi oge nyaketkeun material. Mudah-mudahan jihad orang ngabangun masjid aya dina kalancaran, aya dina pertolongan Allah. Bi barakati umil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa yahtajibul haqq bisyai'in walladhi yahtajibu bihi huwa fihi dhahirun wa maujudun hadirun. Kaifa eta kumaha bisa yahtajibu narima kahalangan saha Allahu Gusti Allah bisaiin ku sesuatu minal maujudati tina pirang-pirang anu araya al alawiyati nu bangsa luhur wasupliyati eta teh disulpiyah la ala bisawab wasupliyati jeung nu bangsa handap waladi jeung ari anu aewal halu kalakuan jeung tingkah annaladi kana sanyana anu yahtajibu narima kahalangan sa Allahu Gusti Allah bihi ku itu ladi wa huwa bari ari Gusti Allah ayillahu Allah pihi dina itu ladi eta dohirun dohir aya dohirun tegesna nemrak pihi dina itu ladi tu syahidu anu nyaksian nu musyahadah ka Allah saarbabul basoir nu ngabogaan pirang-pirang paningal hate nu awas nu ngabogaan awas paningal hate al basoir awas paningal hate wa maujudun jeung aya hadirun anu hadir mudrakun anu dipanggihan lahum pikeun itu arbabul basoir pakai pamangkaeta kumaya kunu bukti naon ma perkara huwa anu ari Allah eta dohirun dohir pina itu mah eta hijaban jadi hahalang lahu ka Allah hatta yastadilla sehingga ngalap dalil musannif alaika Gusti Allah bihi ku itulah gitu syekh hana dalika ari itu dicarioskeun ilaman kajaba jama hal moal naon dalika itu hijaban ilaman kajaba jalma amya anu lolong naon albasairu panempona wa adamu ru'yatihi jeung teu aya ningalina man ka Gusti Allah fi kulli syai'in dina sakabeh perkara kama seperti contoh takodama nu geus ti heula ieu mah. Hadirin jamaah kajian hikam rahimakumullah. Ayyuhas salik Bapak Ibu teh sebagai penjelajah anu nuju
berusaha bersusah payah menuju Allah. Bapak Ibu anu nuju ngiring ngaos hikam adalah manusia-manusia nu dipilih ku Allah untuk mengikuti sebuah perjalanan, dan perjalanan itu tidak tanggung-tanggung, perjalanan menuju Allah. Perjalanan menuju Allah itu tidak mudah, banyak halangan, banyak godaan, bahkan banyak yang menyesatkan. Kalau kita tidak punya ilmu dalam perjalanan ini, tidak mustahil kita akan tersesat, kita akan celaka dan tidak sampai tujuan. Kalau kita tidak punya ilmu, maka kita tidak boleh lepas dari seorang pembimbing untuk membimbing kita, mengarahkan kita sampai akhirnya kita bisa ke tempat tujuan yang kita maksud. Bapak Ibu, ulah-ulah perjalanan menuju Allah anu sulit. Saur Imam Ghazali dina kitab Minhajul Abidin, perjalanan tersulit di dunia ini adalah perjalanan ibadah menuju Allah. Perjalanan tersulit di dunia ini yang paling banyak tantangannya, yang paling banyak godaannya, yang paling banyak yang berusaha menyesatkannya adalah perjalanan ibadah kita menuju Allah. Tanjakanana tinggi, kata Imam Ghazali, rumpil begalna jarahat, desakedik nutos hampir nyampe ke tempat yang dituju, dibegal di perjalanan, dipengkolkeun, akhirnya teu sampai ke tempat tujuan. Untuk itu harus punya ilmu, dan alhamdulillah kitab hikam ini adalah kumpulan dari ilmu-ilmu yang sudah teruji, yang sudah dipakai oleh si penulis itu sendiri dalam perjalanan dirinya menuju Allah. Jadi nutos lebet kana torekat, nutos ditalkin torekat, kade ilmu torekatna, termasuk kitab hikam te ilmu torekat. Ulah sampai Bapak Ibu tos ditalkin torekat tetapi ilmu torekatna teu dipelajari. Jika jalma anu rek nyabah meuli karcis enggeus tapi teu apal rek ka mana tujuan perjalanan, ongkoh orang tos meuli karcis sameuli-meulina begitu ditaros teh bade ka mana ibu, dukalah cenah ka mana we nuturkeun ieu batur saabring-abringna. Ulah-ulah norek ka Jakarta meuli karcisna Surabaya. Seueur jalmi nu tos ditalkin torekat tapi teu terang ka mana tujuan eta torekat. Ditalkin mah atos gaduh guru tapi teu apal eta talkin torekat teh jang naon. Saya ingat teu sakedik anu salah tujuan da tadina sailu-iluna, tadina meuli tiket teh kumaha galibna batur,
bring ka ditu milu bring ka dieu milu sok aya anu tos meuli tiket nyaeta talqin tarekat ari seg tujuanana hayang jembar rezeki hayang lunas hutang hayang babari usaha hayang kabeli mobil itu semua penyimpangan dari tujuan utama talqin. Tujuan utama talqin adalah untuk menghubungkan ruh murid dengan mursyid dalam perjalanan menuju Allah, untuk litazkiyatil qalbi wan nufus, untuk membersihkan hati dan jiwa agar perjalanannya mulus lurus, jangan ada halangan. Sedangkan dunia adalah penghalang. Dunia adalah penghalang untuk mencapai tujuan. Dalam perjalanan menuju Allah, dunia adalah halangan. Uang adalah halangan. Gordun min agro di dunia adalah penghalang. Bagaimana Anda bisa mencapai kepada tujuan utama yaitu Allah? Kalau begitu ditalkin Anda masuk, tujuannya hayang ngoba duit, hayang lunas hutang, hayang babari rizki. Itu tujuan yang jauh dari tujuan tiket. Meuli tiketna tujuan arek ka Jakarta, meuli tiketna ka Surabaya. Tapi lamun aya ternyata saatos gabung di Jami'atut Thariqah Anda diberikan rizki yang jembar, itu adalah anugerah ti Allah sekaligus ujian. Seperti ngaos hikam, memang tujuan ngaos hikam bukan untuk mendatangkan rizki, bukan untuk mendatangkan uang, bukan untuk mempermudah usaha, tetapi sebuah pembelajaran untuk menimba ilmu perjalanan menuju Allah. Tadi ulah geger di si anu nanyakeun, geus boga naon maneh sabat ngaji hikam? Geus kabeuli sawah encan sabat ngaji hikam. Ai miskin-miskin keneh malah ngaji-ngaji teuing. Pertanyaan seperti itu orang bodoh, itu orang awam, nggak usah dijawab. Ya, tujuan kita ngaji adalah mempelajari ilmu untuk sama-sama mengikuti perjalanan wisata batin menuju Allah. Tapi ayah kakuping usim kuring cenah alhamdulillah sanggeus milu ngaji hikam kabeuli motor nyaeta mah anugerah sekaligus ujian. Ade ulah dipake angkeuhan ke kabatur ngajak-ngajak yuk urang ngaji hikam, urang geus milu ngaji hikam tah motor kabeuli ayeuna mah. Muni asa babari usaha teh geus milu ngaji hikam mah, tolong propagandanya jangan itu. Itu bukan tujuan utama ngaji hikam, bukan. Tapi lamun aya nu kaleresan kitu saatos ngaos hikam bet usaha jadi lancar, milik rezeki babari, dibere kekayaan ku Allah, bahkan nu tadina leumpang ayeuna mah kana motor da kabeuli, eta mah kedah disyukuri. Mungkin Allah memberikan anugerah itu sekaligus ujian. Arek keneh ngaji hikam geus dibere motor apa rek eureun, nah eta mah ujian, kedah disyukuri, disyukuri alhamdulillah. Tapi ulah dianggo ngajak-ngajak batur supaya milu ngaji hikam ku diiming-iming urang geus kabeuli motor, eta mah alhamdulillah milik rezeki di Allah. Nah, dalam perjalanan menuju Allah inilah bukan perjalanan mudah. Kita perlu ilmu dan perlu bimbingan dari seorang murabi, dari seorang pembimbing, dari seorang pelatih. Rek ka Jakarta ge lamun teu aya petunjuk jalan makan urang ge loba nu sasap.
jaroh we ka makom para wali tanpa seorang pembimbing da salah makam. Jadi ditu teh lain hiji, justru kedahna aya pembimbing ngara orang nu pemula bisa diarahkan, ulah sampai salah praktek jarohna, ulah sampai salah dina tata cara jarohna. Ka Mekah mun teu nganggo pembimbing loba jalma nu sasat, jaba di luar negeri jaba bahasa anak teu ngarti, kakara deui dincak Mekah jeung Madinah. Mun teu aya pembimbing loba nu saasa barek neangan Masjidil Haram teu kapanggih, rek neangan Ka'bah ieu we muter-muter di pasar seng. Hadirin, itu baru perjalanan di dunia, betapa sulitnya untuk mencapai tujuan. Ini perjalanan menuju Allah dalam artian kita ma'rifatullah, kita suluk untuk lebih mengenal Allah lebih jauh lagi. Ini bukan perjalanan mudah dan kita perlu bekal ilmu yang banyak serta perlu bimbingan dari ahli yang sudah sukses dalam melakukan perjalanan menuju Allah. Tadi dia mata ulah pasea teh masalah talqin, masalah guru sing kabuka heula ulah waka sentimen naon sih cenah make kudu aya talqin rek ibadah-ibadah wae. Maksudna ieu perjalanan menuju Allah itu tidak mudah, kita perlu pembimbing. Nu rek ka Cirebon ge ka Sunan Gunung Jati kudu dibimbing jangan kakara mah. Nu rek ka Mekah ge butuh KBIH, hayang dibimbing ku KBIH ku daftar heula sebagai jamaah KBIH tertentu untuk bisa berangkat bersama-sama. Aina urang rek perjalanan menuju Allah. Ini perjalanan yang sangat jauh, yang sangat sulit, sangat rumit. Ini perjalanan menuju batin. Ini perjalanan batin. Menurut Imam Ghazali, ini perjalanan batin yang sangat sulit. Kita perlu pembimbing untuk daftarnya, yaitu dengan cara talqin atau dengan cara menyatukan rasa antara kita dengan murabi. Nu acan ulah jantan sentimen kanu atos, nu atos ulah ngarasa geus hebat pedah nempono encan da can karuhan nepi ka ngakarek boga tiket tungkul mun geus asa pang nepina saya mah geus ditalkin sedeukeun Allah moal narima ibadah jelema nu teu ditalkin ulah sok ditambahan. Akang mah ditambahan geuning fatwana dan teu kituna elmuna ge. Ai tiasa menyalira mangga. Oh, perjalanan sendiri menuju Allah kalau memang Anda mampu, ngan bisi Anda teu mampu muntang ka batur nu bisa. Nyaeta mursyid, ikut dengan mursyid. Nyantelkeun hate sangkan ka bawah. Urang mah gerbongna gerbong kosong, eueuh lokomotifan. Aya ai gerbong mangan eueuh lokomotif. Supaya ka bawah maju sambungkeun kanu hareupeun, sambungkeun kanu hareupeun, sambungkeun kanu hareupeun, nu panghareupna sambungkeun kana lokomotif. Pan begitu lokomotif maju ka bawah urang ge ka kusur milu maju. Akitu maksudna teh. Nu atos sing leres tuturkeun lokomotif ulah songong ulah sombong peda geus nyambung can karokan depi ka karek kitu mah. Nu encan ulah keheul kanu geus, silakan melakukan perjalanan. Kalau Anda mampu sendiri silakan. Cenah boga guru alhamdulillah teu kudu sarua guruna ge saha nu ku urang dipercanten. Ieu salah sawios hikmah nomor ka 230. Ia diulang-ulang ku musonif. Hikmah ieu teh diulang-ulang. Sim kuring bae maca asa tos 3 kali ieu teh.
kaifa yahtajibul haqqu bisyai walladhi yahtajibu bihi huwa fihi dohirun. Kaifa kumaha bisa yahtajibul haqqu kehalangan Allah bisain ku sesuatu. Nah kumahanya Allah bisa kehalangan gitu cek musannif. Pertanyaan heran ieu teh, kumaha Allah bisa kehalangan cek musannif ku sesuatu, padahal sesuatu nu jadi hahalang nate eta teh menang Allah. Kumaha bisa kehalangan Allah ku sawah sedangkan sawah teh menang Allah. Kumaha bisa kehalangan Allah ku pare padahal pare menang Allah. Kumaha bisa kehalangan Allah ku dunia padahal dunia menang Allah. Kunaon bisa kehalangan Allah ku anak padahal anak ti Allah, pamere Allah, menang damel Allah. Kunaon bisa kehalangan Allah ku berbagai macam makhluk padahal kabeh makhluknya menang saha. Ini adalah pertanyaan dari seorang mujtahid sufi, seorang mujtahid sufi yaitu Syekh Ibnu Athaillah. Jang saha pertarosanana, jang urang-urang nu kahalangan wae. Urang teh ongkoh percaya Allah teh aya, ieu alam dunya teh meunang ngadamel Allah, ngan kunaon bet kahalangan ku dadamelan. Tak ditaroskeun kumaha kaifa yahtajibul haqqu bisyai leos ka sawah nu katemong tengan pare we bungkul jeung jajagoan, padahal eta pare jeung jajagoan teh meunang saha. Nah kunaon teu kanyat inget kanu bogana, kanu nyieuna, kanu merena, kanu ngajadikeunana. Nah ini pertanyaan. Dan nyairin gitu orang mah leos ka kebon nu katemong teh ukur tangkal albiso, tangkal cau, tangkal kalapa. Ai albiso, kalapa jeung cauna mah yakin menang nyieun Allah, ngan kanu nyieuna bet teu nepi ingetna teh kana cau we. Begitu buahan teu sing nyebutkeun alhamdulillah Gusti nuhun abdi dipasihan buah cau. Paling-paling alusnya cau digemuk ku gemuk ieu atuh. Ku akang gemuk nu alus letak buahna ge tingali poho ka Allah. Kaifa kumaha kitu, kumaha bisa kitu ningali albiso harade kalau mah kebon Kang nya ye harebat naon tukang gemukna akang mah digemukna ku sagala rupa cenah ieu mah poho kanu merena sugan alhamdulillah sugan bijil eta kata-kata kitu atau komona hate nepi ka melong we kana albiso bari hatina malatas kanu boga albiso. Ya Allah Gusti dos maparin jadi padahal ku abdi teu dilongok-longok lamun teh mah Gusti teu ngajaga meureun di baheula geus diarit mah Gusti nu ngajagi nepi ka bisa eling ka Allah ku wasilah nempo kalapa, wasilah nempo albiso. Itu luar biasa. Ta pertarosana kaifa yahtajibul haqqu bisyai kunaon atuh akang-akang jeung ece-ece teh ai ningali makhluk Allah teh bet kalah jadi hahalang ka Allah padahal eta makhluknya menang saha. Aduh, ieu pertanyaan sangat memukul pisan ka urang. Terutama nunggus dalila ngaji hikamna lain nu kakara maka karang ngaji can keuna jiga nama ibang samang uday mah geus lila ieu teh yang Pak RW Pak Kosim aya Pak Kosim terus make rompi salik can nepi-nepi we cenah ka Allah tapi lumayan Pak Kosim lumayan ieu teh hiji pertarosan ti musonib kanggo abdi, kanggo bapak, kanggo ibu sadaya. Ngan ieu pertarosan sanes jawabeun tetapi kedah diusahakeun supaya ieu pertarosan teh tidak lagi dipertanyakan dengan cara apa? Dengan cara
membuka mata batin, membuka mata batin. Jadi mun melong teh ulah ukur melong panon dohir, tapi sing jeung mata batin, mata hate. Mun panon dohir ningali makhluk, hate mah kudu kana malakutna, kana malakut. Naon malakut teh? Aya dimensi lain yang tiada nampak tetapi ada, yaitu apa? Allah sang pencipta. Allah sang pencipta. Ulah kahalangan. Muna contoh nu kapungkur mah, jika orang numpak parahu dina walungan anu caina herang, urang ngaliwat tingalian urang eta dina cai nu herang tatangkalannya mun dirajeg kalangkang ai tangkalna mah di luhur sisi walungan ngan ku sabab herang caina urang tiasa noong dihandap tatangkalan rajeg. Tapi dalam perjalanan orang menuju ngamajukeun eta parahu eta tatangkalan ngahalangan teu. Nah seperti itu. Mun orang ditasbehkeun, orang numpak parahu berjalan di atas air yang bening, di bawahnya banyak bayangan pohon yang begitu tinggi besar, tetapi bayangan pohon itu tidak menghalangi lajunya perahu. Tak orang nempo dunia teh kudu kitu. Boga sawah mangga, boga kebon mangga, boga jabatan mangga, boga mobil mangga, boga imah mangga, ngan kabe anggap itu semua adalah bayangan pohon di bawah air yang tidak menghalangi perjalanan kita menuju Allah. Ulah dianggap itu penghalang, jeung ulah dijadikan penghalang. Boga anak mangga, boga bojo mangga, boga salaki mangga, tadi halangan bahkan kuroso dicontohan. Tapi kade anak salaki jeung bojo matak jadi penghalang karena perjalanan kita menuju Allah. Jadikan mereka seperti bayangan tumbuhan di bawah air dalam keadaan yang nampak tapi tidak ada bekas untuk menghalangi. Hartos ente tak kitu we lah ayeuna mah ulah kahalangan. Ek ibadah kahalangan ku anak. Saur Gusti teh kapan anak ke ti aing nah make jadi gah kahalangan ibadah ka aing ku anak. Rata-rata eta teh keur boga budak hayang boga budak. Ai geus boga budak teh geuning tara ngaos ayeuna mah aduh hese ku budak. Cing-cing emutan, gerak emutan ku bahasa hate nu bener. Eta bahasa kitu nyalahkeun Allah teu. Waler dan aros abdi teh. Eta pernyataan kitu nyalahkeun Allah teu. Ya jelas. Secara tidak langsung bapak ibu yang terhalang kebaikan hanya karena anak, berarti Allah mere anaknya dianggap kurang tepat. Mun dipokeun mah da eta Gusti make mere budak jadi berarti bisa ngaji kitu. Mun dipokeun mah mata ulah sok diomong-omong nu kitu da salah ngomong kitu teh. Puguh mah kebluk neangan we alesan sangkan kahartieun ku batur. Puguh mah hoream ulah sampai nyalahkeun Gusti. Pareto mah cenah getol hikaman jadi tara. Aduh cenah ayeuna mah hese ku budak. Buku boga budak alhamdulillah. Engko alhamdulillah. Tapi ibadah jadi kahalangan. Nurek ibadah jadi kahalangan ku pamere Allah. Kunaon jadi teu berjamaah. Kamari mah getol jamaah, ayeuna mah pugu sibuk ku padamelan. Pan bantu hayang damel. Bilaan ngadua atas berjamaah hayang damel. Nah kunaon geus boga damel kalaka teu kaburu berjamaah. Berarti Allah mere padamelan teh salah. Ah mending cokot dewe Gusti nu kitu. Da geuning mata kahalangan. Coba emutan.
Iya ya nu disebut perjalanan orang menuju Allah teh betapa sulit, banyak begalnya. Teka rasanya dicokot ke hati orang, dipengkolkeun keur anteng-anteng menuju Allah. Terus dibere ujian berbentuk kacauan, rek anak, rek harta, rek keluarga, rek jabatan, pengkol langsung kadinya. Nepi ka Allah teu dibere waktu, nepi ka urang eueuh waktu jang Allah, eleh ku kacauan. Padahal ti Gusti begitu ditanya kunaon teu ngaji deui, kunaon teu berjamaah, kunaon teu ka masjid deui, jawabna sibuk kahalangan ku anu, sibuk kahalangan ku anu. Padahal eta teh ti Gusti Allah kabeh ge kunaon jadi kahalangan ku makhluk paparinti Gusti. Kercan boga usaha belaan ngadua di masjid hayang boga usaha, tipe ting tak ajud hayang boga usaha, datang ka kiai minta didoakeun hayang boga usaha. Nah ai geus diijabah boga pekerjaan, boga perusahaan, ka masjid tara tahajud tipe ting henteu da tunduk tas capek gawe, ka kiai nu ngadoakeun ge teu nemongan-nemongan, da sibuk ku pagawean. Lain nyindiran ngan loba anu kitu eta teh. Mudah-mudahan ulah jadi penghalang, ulah jadi penghalang. Kayak kumaha mau dicanak deui teh ku Allah. Jika dina hadis geuning jalmi anu butak, jalmi nu budug, jeung jalmi nu lolong. Jalmi nu butak mah geus buukna teu jadi, lenang juga sirah boneka nu eueuh buukan, boro-boro kawin eueuh nu daekeun acan, tapi ibadahna getol. Atanapi anu budug saawak-awak bunyanyahan, eta nu budug sami jaba miskin, jaba teu payu, nu lolong kitu ngan ibadahna eta nu tilu teh getol. Getol kacida nu butak rajin wirid, rajin zikir, nepi ka malaikat di langit gehger. Ta bapa ibadah teh ulah disangka teu diperhatikeun. Itu jutaan malaikat teh memperhatikan ibadah kita. Tak loba jelema nu ibadahna ngagehgerkeun malaikat. Termasuk ibadah jalmi nu tilu. Urang mah hayang terkenal di hadapan makhluk we, terkenal di hadapan malaikat mah keun bae teu terkenal ge. Malaikat tuh sebenarnya sedang memantau, tugas di Allah pantau semua. Di dia Bapak Kosim ngagehgerkeun malaikat teh jigana. Sabab ngaji hees we gitu tah. Gehger malaikat. Maklum capek tas di pom tuh da panginten. Untung daek ngaos ge alhamdulillah. Mudah-mudahan panjang yuswa Pak Kosim. Ngaji hikam tanpa Pak Kosim bagikan sayur tanpa garam gitu. Kurang begitu berasa. Hadirin, eta nu gundul anu lolong nu buduk ngagehgerkeun malaikat. Sehingga malaikat unjukkan, ya Allah, saur Jibril, widian abdi hoyong nyoba keimanan jeung keikhlasan eta jalmi. Ieu teh perjalanan menuju Allah teh berat teh kitu, teh kula gagabah kade jebakan-jebakan. Komo keti setan, malaikat wae nyoba. Urang uji Gusti, bener teu menuju Gustina, ikhlas teu menuju Gustina. Diwidian ku Gusti sok datang kadinya nyamperkeun ka jalma nu buta, mimiti kenalan, tuluy anjeunna ngiring sasarengan bersahabat biasa we malaikat ieu. Ieu teu geuleuhkeun malaikat teh keur nyoba. Nepi ka kataji nu gundul eta. Bersahabat ceuk sahabatna maneh hayang naon? Ah urang mah teh hayang naon, hayang jadi buuk urang mah ceuk. Diusap bari ngadu ada malaikat diijabah ku Gusti brang teh jadi eta buukna. Kasep geus buukan mah. Ditambah di modalan diberi onta sajodo.
diangon nepi ka jadi beunghar bos onta. Malaikat datang deui ka jalma anu awakna budug bersahabat deui. Nepi ka nanyakeun hayang naon maneh geus bersahabat. Urang mah eueuh ka hayang iwat hayang cager budug urang mah. Didoakeun diusap cager budugna. Geus kitu di modalan dibere sapi sajodo pugu atuh jadi beunghar. Datang ka nu lolong sami bersahabat gitu. Hayang naon maneh? Urang mah hayang beuntak, hayang nempo indahna dunia. Diusap beuntak, dibere domba sajodo. 7 tahun ti harita cek sapaliwayat 11 tahun ti harita tos baleunghar. Nu butak ayeuna mah jadi pengusaha onta, nu budug jadi pengusaha sapi, anu lolong jadi pengusaha kambing. Juragan disebut lagi juragan onta. Kawin ayeuna mah da aya nu daekeun. Da geus beunghar ya bagus buukan. Ngan apa yang terjadi? Beda dalam segi perjalanan menuju Allah. Nah, si eta jalma anu tadina butak eureun ibadahna, eureun salatna, eureun berjamaahna. Naon sabab? Cek manehna da geus nepi ka tujuan. Disangkana eta teh tujuan akhir, disangkana terminal akhir, padahal itu ujian. Awas. Kesuksesan dunia bukan tujuan akhir. Anda yang sekarang diberi ilmu yang bermanfaat, boga pesantren, loba jamaah, itu bukan terminal akhir. Jangan Anda merasa sudah sampai ke tempat tujuan. Tujuan Anda bersih jauh. Anda yang sekarang ikhtiar, diberi usaha lancar, boga kekayaan, sukses loba duit, kemudian Anda mengatakan geus nepi ka puncakna kesuksesan. Salah. Anda itu bukan tujuan akhir, dan itu bukan terminal akhir. Itu hanya godaan di perjalanan, dalam perjalanan menuju Allah. Nah, ulah asa geus sukses kena geus loba duit, ulah asa geus sukses kena geus loba harta. Anda yang punya jabatan tinggi, Anda jangan merasa itu tujuan akhirnya sudah sampai. Enggak. Tujuan kita sedang berjalan menuju Allah, dan itu godaan di perjalanan. Datang malaikat nu teh heula nulungan teh nyarupakeun buukna teh gunung teh aya sirah teh aya buukan lenang nyamperkeun ka juragan onta. Juragan cenah manawi aya rezeki abdi tak can neda biasa barang main lah kumaha we. Kumaha bahasana ngaon cenah ngeunah wae barang penta ameuhan leungeun mun di urang mah kitu bahasana. Beda saur wartos we cenah juragan ge sateu acan kaya raya kieu teh kapungkur panyawat kawas abdi manawi aya abdi ge oyong lalanong sapertos juragan. Ceuk saha aing butak aya wartosna seueur nyarioskeun teu aing mah teu barang lahir ge kieu leres eta teh nyaan teu beres saperak-perak acan nya upami leres nuhun upami henteu wayahna panginten bakal kabuktosan sabenerna saya teh kumaha aslina. Leos malaikat nyaruakeun jalmi teu nyangka malaikat amun apaan malaikat mah sieun nyarupakeun jalmi. Begitu ngaleos eta tamu jelmaan malaikat mimiti buukna murag deui buukna mereh pel murag terus berobat kalau ditu loba duit ieu berobat tapi teu cager akhirna buukna lenang deui buukna murag siran lenang deui wae. Onta sakitu seorang dijualan, kebon hasil tina peternakan dijualan. Seep kembali deui ka aslina, pamajikan kabur, gambungan boga salaki butak. Kebonna seep pake tatama tapi buuk teu bijil deui. Ini gambaran, hati-hati di antara kita. Jangan sampai Anda menganggap terminal sementara dianggap terminal akhir. Itu bukan terminal akhir, itu sementara. Nah, itu bukan tujuan. Sumping kanu budug eta malaikat nyarupakeun budug kawas baheula we kitu main keur budug. Sarua diusir daripada diberean kalah diusir. Saurna selesai lagi budug kawas abdi. Ah ceuk saha kalah ngamek.
upami leres nuhun pami henteu bakal karaos ku salira leos malaikat. Begitu teu aya eta malaikat nu ngarupakeun jalmi da mimiti gatel kegaro tapakan budug saawak-awak budug deui wae waktu bebenghar wah tatama ka ditu ka dieu mun ayeuna mah ka luar negeri meureun kitu anger sapi beak kebon beak budug teu cager asal deui balik deui ka aslina pamajikan ge kabo da mung rumah tangga jeung nu budug ayeuna katilu mah kanu lolong begitu datang teh malaikat nyarupakeun nu lolong assalamualaikum waalaikumsalam eta mah dirontok heueuh mangga kalebet mangga alhamdulillah ditungtun ku anjeunna kade beli ti tajong aduh ieu mah nyaan begitu calik teh dipalih mana abi teh cenah nuju milarian di napakah manawi aya rezeki abi di dieu hoyong naon mangga bujeng-bujeng hoyong tuang dalah mesing hoyong domba nu abdi ge mangga cenah abdi mah ku dipasihan bentak ge ku Gusti tos luar biasa abdi teh kapungkur mamang kawas mang abdi teh kieu soca teh kawas mang teu dingal ngan persaning Allah aya jalmi nu sumping ka dieu ngusap soca abdi tas abdi tiasa bentak abdi malah dipasihan domba abdi tiasa berternak tinggal di domba abdi tuh wah mun katinggal mah seueur kacida tapi mangga bilih peryogi mah abdi mah ku nikmat bentak ge tos luar biasa didinya malaikat buka kartu salarasna kuring teu butuh ku domba anjeun kuring lain manusia aya 3 jelema nu kawas anjeun nu butak nu budug jeung anjeun tapi nu butak jeung nu budug gagal di perjalanan menuju Allah teu dugi manehna kembali jadi jelema butak jeung budug deui sementara anjeun digoda kieu sukses sok domba tuluikeun nikmat bentak nikmati saterusna tong kurang zikir ka Allah tong kurang ibadah ka Allah tingkatkeun sing langkung-langkung meningkat leos malaikat tah bisi kitu kade nya perjalanan menuju Allah itu belum sampai seperempat komo urang kakarek ngicak kakarek diajar pasti gogoda bakal aya walaupun sudah jauh pasti akan ada jadi kade mata batin urang tong lolong mun ningali nu gelo ulah nempo gelona aya dimensi lain dibalik nu ngagelokeun asa Allah ngerasakeun tapi aya sisi positif naon sok nu gelo tingali kunaon nu gelo awet ngora tara mikiran ekonomi bener nu gelo mah tara mikiran ekonomi jarang abi nempo anu gelo nepi ka stres mikiran ekonomi da udah geus gelo tara sing bingung aya di dahar eueuh mah ditahan arawet ngora teu cara urang tereh karolot da loba mikiran dunia bisi ningali budak anu akalna teu sampurna ningali murang kalih anu keterbelakangan ulah ditinggali tina bolohona ditinggali tina teu sampurna tapi tingali sisi positifna itu ada dimensi lain yang Allah sengaja mengirim itu untuk kita naon dimensi lain sok tingali budak eta bajuna ikhlas di bajuna ikhlas ibadahna tara hayang dipuji itu sebuah kesengajaan ti Allah dikirim ke orang untuk orang belajar ulah era belajar ka budak ulah era belajar kanu ku Allah akana teu disampurnakeun bener disindir ku Quran ge geuning Allah ge teu isineun mere contoh ku baudoh ku rametuk padahal rametuk teh binatang yang sangat kecil tetapi Allah tidak malu memberikan contoh dengan remetuk komo orang ayeuna apal artinya kita dibandingkan dengan Allah kenapa kita malu harus belajar kepada orang yang tidak sempurna akalnya padahal itu semua dikirim ke Allah untuk menjadikan guru kepada kita agar kita bisa belajar ikhlas orang makan kadang-kadang rek mangkat pengajian ge dangdak dengdek dina korna kaca teh sabaraha kali nyisiran komo bisi papangih jeung popotongan baju okenan geus make nu koneng tiung teh seragam balikan deui
ganti kuno bodas seragap kasau siungna baseuh teu tulus kursi teh numpuk baju teu tulus dipake kunaon kitu sabab hatena teu ikhlas capek balik ngaji teh kudu titilep tadi kurut make teu tulus kadang diperbudak dengan nafsu ek make motor butut mung bisi kapagih jeung kebogoh jeung popotongan dihina ke motor butut. Belajarlah dari mereka yang Allah kurangkan akalnya tetapi mereka diberi kelebihan. Apa kelebihannya? Ikhlas. Make baju ek dipuji karat dispoyok kajen aing mun penting mah ngareunah aing we bener cek Allah geus. Kadang itu ilmu yang harus kita dapat dari mereka-mereka yang sengaja Allah kirim kepada kita. Itu dimensi lain. Itu dimensi lain yang harus kita ambil. Urang kadang songong sombong pedah urang boga akal sempurna pedah boga anggota tubuh nu sempurna sombong songong nempo batur nu teu sempurna padahal kemuliaan belum tentu milik kita penting milik itu mana si Abang Roni teh jamaah hikam dah hadir teh Bang Roni da sepintas menempo Bang Roni jika nu teu mikir ngaji hikamna jika nu teu ngarti nulis teu bisa tapi geuning aing geus dikersahkeun mah ku Gusti geuning nancep asup omonganna teh hikamkeun be mangreun teh bisa maca kitab hikam ge bisa maca hikam mah saingan jeung abdi keun be teu bisa maca tapi itu penting pengamalanana dalam kehidupan sehari-hari sok da bieung sapoe menang duit 100.000 nu ngaran Roni itu nah bieung tetapi teu pernah dibere susah sia eta mah seuri be pamajikan boga anak boga kumaha mun hayang ka dokter kali tambahan di mana duitna nya kumaha ke Allah mah aya ieu kumaha mun jang dahar nya kali usaha da ngapoe ge dimilikan ieu ku Allah masa daek ikhtiarna sampai dah teu ka hati wungkul ngobrolna gitu tapi dah jero bahasana. Ini salah satu contoh kita itu jangan sampai terhalang kesombongan kita yang menjadi penghalang kesombongan kita yang membuat kita angkuh kesombongan kita yang membuat kita seolah-olah paling hebat ningali batur padahal bating batur mah geus nepi ka Allah bating batur mah geus jauh perjalananna kaifa kunaon atuh kahalangan wae Masya Allah walladhi yahtajibu bihi huwa fihi dohirun padahal makhluk-makhluk yang dijadikan anda penghalang itu semua adalah damelan Allah mun saur ajengan mah la maujuda illallah la maujuda illallah teh laki lain sakur nu maujud eta teh Allah kade bisi anu ngahartikeun kitu salah ngaji deui maksudna eta teh mulki malakutna cek tangkal kalapa teh ngagorowop teh hartina ge la maujuda ilallah teh di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah bahasana ge kitu bahasa hakikat kalapa ngaromong albiso ngaromong matak bisi bapak kebon nempo kalapa sing terbuka pandangan malakutna naon cek kalapa di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah eta kalapa teh ngomong ngan kunaon urang teu nepi ka Allah da padahal kalapa gogorowokan aing teh meunang Allah ieu teh yeuh ngan urang mata batin nu lolong teu kadeuleu nu katemu teh kalapa jigana ku ongret euy albiso teh tapi keteu nepi yen eta teh pamere Allah entak biasana zaman nu kitu mah kurang we jeung kurang bingung we jeung bingung nempo sawah bea ku keong stres aduh ieu pare kakarek cep geus bea ku keong buah-buah moal panen jauh-jauh kene karek gecep geus mikiran panen jigana mah taun ieu moal panen urang teh
Kalah goreng sangka ke Allah. Kenapa Anda tidak melihat keong teh makhluk Allah, nuker dirizkian ku Allah, syariatna ngadaharan tanduran urang, mata naon sodako we dia jadi ganjaran buat teuing eta nu mengantarkan kita ke surga teh. Pare nu dihakan ku keong buat teuing eta nu disodakohkeun ku urang kalayan ikhlas. Terus antep tong di ayuman deui. Lamun teh di ayuman mah aral anjeun. Ayo mana ya kan sodakoh deui. Sodakoh ka jelema mah hayang dipuji, sodakoh ka keong pira ku keong ngalem. Sugan ami mah bageur nya keong, ami di alam ku keong moal. Justru sodakoh yang ikhlas. Ulah aral rezeki keong, mau apa jeung rezeki jelema. Lamun pare bapa digunulan ku keong eta teh rezeki keong. Damun bak rezeki bapa mah di mana nancemkeun teh insyaallah moal dihakan ku keong. Keong dahar teu bagian dulungan eta mah. Moal dihakan ku keong oge, da bagian dulungan. Nepi ka dinya eta emotan jajan. Nyata eta mata hatena poek keneh. Lolong keneh. Jadi urang teh kudu menggunakan dimensi lain, disebutna teh dimensi malakut. Dimensi malakut artinya pandangan yang tidak bisa digunakan dengan mata dohir kecuali dengan mata batin. Itu ada, harus dipandang. Disebutnya mencek bahasa nu gampil mah musyahadah. Naon cenah? Musyahadah. Yuk orang sasarangan belajar. Simkuring lain ngaku geus nepi, nuju diajar. Urang sasarangan berjalan menuju Allah. Ditata hate ulah diantep sakahayang nafsu dah hate mah lamun diantep sakahayang nafsu terus we dipungkal dipengkol da acan ke dipengkolkeun kana teu ikhlas, dipengkolkeun kana ujub, dipengkolkeun kana sombong, dipengkolkeun kana ria, mata dibimbing insyaallah kalau hate kita dibimbing ditata akan terjaga dari berbagai macam mara bahaya. Ya Allah, hapunten abdi sadaya Gusti. Selama ieu abdi sok mopohokeun Gusti. Selama ieu Gusti teras-terasan ngarizkian ka abdi, tapi abdi sok hilap ka Gusti. Di mana geus dibere milik rezeki abdi malah ngirangan ibadah ka Gusti. Ya Allah, hapunten abdi Gusti. Nu tos dipasihan mang pirang-pirang nikmat tapi tos dipasihan nikmat malah abdi poho karena ngabdikeun diri ka Gusti. Pantes Gusti bendu ka abdi, pantes Gusti bendu ka abdi. Saya tos na Gusti tos mere beda abdi ti batur tapi ibadah abdi malah beki kenor. Ya Allah, pantes Gusti bendu ka abdi, pantes Gusti tos masihkan segala rupi nu leuwih ti batur tapi pengabdian abdi ka Gusti teu aya bentenna bahkan kirang dibandingkeun jeung batur. Batur nu teu gaduh mobil masih kiateun pangaosan. Batur nu teu gaduhkeun motor masih kiateun tahajud. Batur nu teu gaduhkeun pangkat jabatan masih kiateun sedekah jariah ngabangun masjid. Tapi abdi nu ku Gusti dibere mobil, dibere hate korek. Nyaah barang bere ya Allah. Gusti pantes bendu ka abdi. Batur ukur gaji sautak saeutik penghasilan saperak dua perak masih keneh milu sedekah jariah ngabangun masjid. Tapi abdi nu ku Gusti dipasihan rezeki loba, dipasihan kebeli kebon, kebeli mobil, kebeli sawah, tapi abdi teu acan ngabangun masjid. Ya Allah, pantes Gusti bendu ka abdi. Ya Allah, detik ieu abdi sareng jamaah dongkap ka dampal Gusti dadahapunten ti sabudaya kalepatan. Rumaos abdi teu acan tiasa manata hate. Abdi nyuhunkeun bimbingan Gusti pamugi abdi sadaya tiasa melaksanakan sesuatu yang perjalanan menuju Gusti dalam keadaan ikhlas. Titip jamaah abdi Gusti ieu sadayana jadikeun jamaah anu ikhlas. Jadikeun jamaah anu soleh. Perjalanan menuju Gusti dibimbing ku Gusti, pamugi salamatina godaan di perjalanan ya Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya
astaghfirullah minal khotaya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotaya. Ya Allah, titip diri abdi sareng jamaah Gusti, pamugi Gusti kersa ngabimbing abdi, pamugi Gusti ulah ngalepaskeun abdi, ulah ngantep abdi. Ya Allah, Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim. Ya Allah, bimbing abdi, tuduhkeun abdi, canak abdi menuju siratal mustaqim, jalan ku Gusti dipikaridho. Gusti ulah ngantep abdi kacanak ku sakaba-kaba, upami Gusti teu nyalametkeun abdi tangtos abdi bakal cilaka. Salamatkeun abdi ya Allah, salamatkeun abdi ya Allah, bimbing abdi ya Allah. Ibadah abdi teu acan sempurna, ibadah abdi teu acan maksimal, pengabdian abdi masih tebih. Ya Allah, hapunten kakirangan abdi sareng jamaah abdi, hapunten kebodohan abdi. Ya Allah, ya Allah, dina enjing-enjing ieu abdi sadaya kasaksi ku para malaikat, kasaksi ku sadaya makhluk Gusti, abdi-abdi sadaya ngaraos izin ku Gusti, teu acan tiasa maksimal ibadah ka Gusti. Perjalanan menuju Gusti kadang abdi teu gaduh pembimbing, pasihan abdi pembimbing. Ya Allah, nu tiasa ngaping abdi menuju Gusti. Ya Allah, bimbing abdi sadaya. Ya Allah, kanggo tiasa deheus ka Gusti, tiasa berjalan menuju Gusti. Rabbi zidni wa wafiqni amalan wa wahabli rizqan wasi'an alayya. Ya Allah, tampi tobat abdi Gusti, janten abdi jaminu tobat. Ya Allah, Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah abdi pasihan supados tiasa istiqamah ya Allah abdi pasihan supados maut husnul khatimah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa karimina wa maulana Muhammadin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin wa hamda na'imin wa hamda yuafi ni'amahu wa yukafihu mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa adimi sultani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin
wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin was-syuhada'i was-shalihin. Allahumma ij'alna min ibadikas salihin. Allahumma ij'alna minal muttaqin. Allahumma ij'alna min ibadikas salihin. Ya Allah, jantenkeun abdi hamba-hamba Gusti nu soleh, kempelkeun abdi jeung jalmi soleh, tepangkeun abdi jeung jalmi soleh. Ya Allah, jantenkeun lingkungan abdi sadaya masing-masing lingkungan saroleh, pasihan abdi turunan soleh, tepangkeun abdi di akhirat jeung Nabi Gusti anu soleh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.